Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sim Kuring, Kepala Desa Kersaratu, Kecamatan Malingping, Kabupaten Lebak. Ngahimbau ka sadayana masyarakat, wabil khusus masyarakat Sadesa Kersaratu, hayu urang sadayana terapkeun 3M. Anu pertama, memakai masker. Memakai masker eta kedah dijadikeun adat kebiasaan urang sehari-hari. Bade ka kota, bade ka leuweung, atawa nepi ka sawah, atawa nepi ka rima, wayahna urang kedah nganggo masker. Anu kadua, nyaeta urang teh kudu sering cuci tangan. Cuci tangan dina cai anu ngalir, nya, nganggo sabun. Nganggo sabun, cuci tangan seringkeun, ya. Tos di mana bae, tos di kota, tos di leuweung, ya, urang kedah cuci tangan nganggo sabun. Biasakeun ku urang sering cuci tangan. Anu katiluna, urang teh kedah ngajaga jarak. Ngajaga jarak, ya, ulah rempetan atanapi urang ulah kukumpulan. Urang ulah kukumpulan ngaranna dalam rangka mencegah virus corona ieu, gitu nya. Hayu urang sasarengan sadayana, urang teh dukung ieu program pamarentah. Dukung program pamarentah atanapi urang dukung ieu TNI Polri sareng pamarentah dina raraga mencegah atanapi menanggulangi virus corona sina ulah nyebar, gitu nya. Sakitu panginten himbauan simabdi kasadayana masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.